Venue penyisihan pertandingan sepak bola bikin kegiatan Asian Games di Stadion Sijal Harupat Soreang Kabupaten Bandung. Sanajan tepi kaki wari masih tembong tacan sayaga dipake, pamarentah nargetkeun prak-prakan memenah Stadion Sijal Harupat bakal rengse dina tengah bulan Juli. Poe Kemis isuk-isuk Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Barat Iwa Karniwa diapingku Bupati Bandung Dadang M. Nasir ngadeg-deg ka Stadion Sijal Harupat soreang pikeun nitenan prak-prakan renovasi sameme kagiatan olahraga akbar se-Asia opat taunan Asia Games 2018 di Paju. Satutas ngabandungan pedaran ti Bupati Bandung Iwa nitenan saban fasilitas di eta stadion dimimiti rohang ganti atlet, tribun panonton, tepi ka jukut lapang anu masih sumedeng jadi. Kursi di tribun panonton oge dikurangan tina samemehna 28.000 jadi 24.000 urang, kalawan konsep anu satata jeung stadion berstandar internasional. Eta prak-prakan renovasi stadion kamemet warga Kabupaten Bandung teh geus dilakonan saprak 5 bulan ka tompernakeun. 33,8 miliar tina 60 miliar anu diancokkeun pikeun renovasi 5 stadion di Jawa Barat diancengkeun ku pamarentah puseur pikeun ngarenovasi Stadion Sijal Harupat. Eta jumlah anu sakitu teh kasebut panggedena batan waragad 4 stadion sejena. Tapi kakiwari prak-prakan ngarenovasi stadion geus dincak hambalan 50,3%. Eta angka teh ngoleset 5,8% tina target lantaran kegejet ku datangna barang anu kudu diimpor ti sajumlah negara kawas lampu stadion turta jukut sintetis anu bakal dipasang di rohang pemanasan. Sanajan kitu pihakna gede harepan prak-prakan ngaropea Stadion Sijal Harupat bakal rengse dina tengah bulan Juli 2018 atawa sabulan sameme Asian Games di Paju. Sudah 50,3% tanggal 23 ya Mei. Sekarang tanggal berapa? 24. Nah, sampai tanggal 23 Mei udah 50. Nanti ini kita akan kejar, mohon izin ke Pak Bupati untuk 24 jam. Satu tas rengse di renovasi, pemerintah bakal ngalakonan tes event, bikin maluruh nonwai anu tacan lengkap. Sijal Harupat merupakan hiji tina 5 stadion di Jawa Barat anu bakal dipakai Asian Games 2018 bikin babak penyisihan cabang olahraga sepak bola. Rezitia Prasaja, Bandung TV.